ribu kayak emang gua hayam teh saprak gara-gara aya undang-undang era KHU HP 5000 hayam teh euy dah kudu apik aya mah kudu ulah nepi ka asup kalepak batur yuk rujita tawe-tawe dibuka budak parawan tilu ieu mah ya Pak rek apikeun hayam teh nya rek apikeun apikeun di iya hayamna lang jek sieula Duh, ayeuna mah ribet nangan pagawean game nih hese. Pengangguran deui, pengangguran deui. Hayang meurok ka sabatang ge meni hare hese ayeuna mah. Mah, kunaon? Aringung, ey, teboga duit senangan pagawean. Update atuh matakna. Update naon ari maneh? Tinggal ieu. Pan ayeuna mah aya undang-undang. Jadi lamun misalna aya hayam asup ka kebon urang, tah bakal didenda 10 juta. Oh, kitu. Heuh nya ey, lumayan meunang duit. Tah ayeuna ieu kebon saha ieu? Kan ieu teh kebon urang meureun. Tah, geus ayeuna mah urang mancing hayam batur. Ame asup ka kebon ieu. Oh, biasa mah sok aya hayam di dieu teh. Mana? Oh, itu jeung nama euy, 10 juta teh jadi. Mana? Jar-jar hayu teh wak jar-jar. Oh, 10 juta teh jadi, euy. Ya jar, cairkan jar. Lumayan 10 juta ke di bere mana? Asia. Ayam. Di ayam saha ya. Tuh, iya mah juga ayam si kumis. Tuh, 10 juta jadi. Lumayan, orang 70. 7 juta. Mana mas, 7 juta. Ya, ya. 10 siki mulai gak suka kebon batur sabaraha ini bingungnya Mang Mang oi Mang Mang mana si Amang oi Mang Mang dia ya Mang Tawan Jang Mang iya yang saha Iya sih ayam urang Kan itu kan sih asupan kanak-kanak Nah jadi di luar Yang apa mah Hayam itu teh asup ke kebun urang Aja ting kena kebun cabe itu teh Bro dia bayar 10 juta Buah egang siapa oi Banyak ayam bikin 10 juta Beli utang yang ngecer. Pan geus aya undang-undang, Nak. Nah, tinggal liar ya, gimana? Oh, gagal cair ieu mah euy.